Sok diabadikeun, sok aya mah diabadikeun. Anu kahiji di telaban ku samping aya paatos. Sok. Calikeun di samping ta anu kahiji. Anu kadua di pembok dodol. Tah dodolna taplokeun, sok. Plok dodolna tah kitu. Tah ieu tinggal mulus rahayu berkah salamet jang reja. Mulus rahayu berkah salamet. Ibu hajat bapak hajatna oge mulus rahayu berkah salamet atuh robongan sabara kanca ti alan grupna mohon. Aya paribasa alif ulah rek lagi jalan ka cai di bata udah nanyakeun jalan ka huma. Ulah rek aya tuhul sirungan gantar kakaitan catang suban. Hutang saurna ibu hajat aya ditahu hutang basana aya dibayar. Tinggal mulus rahayu berkah kalawan salametna kitu. Amin. Mohon keh lah. Ieu aya di hiji deui acara sawer panganten sunat mamah yati sawer heula mamah yati bang kidungkeun nya sok kidung heula kidung mamah yati kidung panganten panganten sawer sawer sunat sawer ieu Mayati. Mah, Mayati. Bulan. Nya ke ieu sawer heula, sawer panganten heula nya. Ke lagu panganten anyar nya. Sok. Bari temuan mah ke ieu sawer heula, sawer sunat heula, sawer awur-awur nya. Oke. Sarupa-sarupa heula. Mayati gerak ka dieu. Sora. Lagu kidung diteraskeun panganten anyar. Toba. Sok wae mah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sata-sata nasim kuring muka tentungkusanan mengrupi sawer budaya Sunda langkung tipayun simudu dijebar siapunten iya mah etang-etang pakaulan kabos Hongkong saurna teh cen aya amplop na mangga diantos aya amplop mah aya amplop disayakikeun mamah yati benten kanggo sinden teh mah bismillah dah wawitan mugi gusti nah tayungan kasihmu di sepita mogia keselamatan selamat asepayunan acep reja selamat asep ayo aduh selamat asep ayo ayo atas laksana nyongkonan kena jajin jaji keis selamana Islam abogana ciri-ciri natara pahili omatola bade lali ibu hajat teh meli bos Hongkong pare nata anoti gusti gusti mele tuduh jalan dina alam pabanan ulasa kajajana ku ibu hajat yang dibayar sindena bapak hajat ku asep karena sangat teangan teangan si dunia nalaman asep tersebaba ulasa sakapa kapa kodonga Gogoka papa, amin ya
Robbal alamin amugi Gusti nata sok banget dan anyar cenah. Dengan sabetana mari thank you.
sabatara hari sayu masuk masuk si cita cita di angkari kekere sasada ekai mon arong lagu pesta nari akan di bayar lagu nari apa akan di mama susi ada peti anu sayang mana akan di anu mana kapret, saya kemayar di pret. Apa Nadia?